Kamu ngawitan ieu acara bangga supados aya ridho ti Allah Subhanahu wa taala urang kawitan wae sasarengan kumaoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Papa yukkeun pidoa aafirkan sababna saat geus ngalaksanakeun ijab kabul mugia doa ti Papa tinangtos biasa jajak atau nganter afirkan supados aya dina kariduan Allah aya ridho ti Papa. Kita tahan cara. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cekap kaset dirangkul mamahna. Dirangkul mama atas. Gitu. Alhamdulillah ya Allah. Pandat demikian pangdegel doana cekap kaset. Salajengna mangga suhkeun hana doa ka Bapak sapados paparing kalancaran sagala dina kasabaran. Alhamdulillah maka pangasa Bapak Yanti dugikeun pangdegel doana enaran sababaraha deui Kang Putra tantos nabaris ngalaksanakeun hiji prosesi syakral ijab kabul mugia diberi kelancaran. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Baik sekasar dirangkul Bapak. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah aya ridho disebut kasar jaga hidup anaknya. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Firman Septiadi, saya nikahkan dan kawinkan kau kepada adik kandung saya Anggia Septiani Putri binti Dodi Suryaningrat almarhum dengan mas kawin berupa perhiasan emas seberat 12 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Anggia Septiani Putri Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafina wa karimina wa azimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Barakallahu lahuma wa baraka alaikum wa jama samlakuma fil khair. Barakallahu lahuma wa baraka alaikum wa jama. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, cendrawasih si burung irian, penon hingga berpasang-pasangan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.